Nya pepeujeuh ieu mah kakabehan nya jang nya. Lamun nonton bola teh ulah deket emak-emak bari jeung anu emak-emak gegeran. Gegeran teh latah gitu ulah nya. Ulah siga abah. Caritana kamari teh abah lalajo bola. Abah diuk tah. Kahalangan ku saurang ti hareup, tigigir ti kejaka tuhu pinuh lalajo nu lain lah gitu. Ditukangan iringan emak-emak. Ari horeng emak-emak teh salah sajina aya nu gegeran atawa nu latah gitu. Bari jeung anakna teh main gitu. Cek cek mana teh? Oper atuh jang, oper jang ke anak emak. Pas giliran dioper ke anak mana, eta si emak nu latah teh teh. Tenang jang, tenang, sing kenceng jang, tenang. Pas ditenang teh manehna ilung ngangka sukuna hapak kana tanggung abah. Abah ngaliuk cuci bareng kareh ngarasakeun ka nyeri gitu. Arek ngaguak da isin rame. Teu lila teh anakna teh meunang di bola, disundul. Sundul jang, sundul, disundul ku anakna teh. Iilueun emak teh dasar latah nyundul, hapak abah didupak, disuruduk. Waduh, cek abah teh teu bener ieu mah yeuh, cangkeng abah nyeri gitu. Teu lila tah meunang deui bae tah anakna teh bola dioper ku babaturanana bola. Geus jang cah tembakeun pisang, tembakan pisang. Cek mana teh eta anakna sarua deui kadengean ku anak langsung tembakan pisang bari rada ngigir teh kitu nya nyepakna. Habok kalayang eta si emana teh ilu dasar jelema latah seak. Sukuna teh kana cangkeng abah mending habak. Nah abah teh Gusti nu agung kieu-kieu teh nonton bola ya abah gitu kasiksa. Pas terakhirna eta anakna teh ngudag bola. Meureun ngudag lawan teu kaudag. Cek mana teh sliding jang sliding. Eta mah anak teh langsung nyeleding. Eta indungna mana teh teu antap waras sak slepet. Suku abah dirangkel di sliding. Nungtung nama nu main bola mah salamet. Abah nu ka rumah sakit.